Salawat ka jungjunan, iya teh ka unggulan. Nah, muludan teh syukuran, ya syukuran. Nah, iya muludan keluarga besar pun lanjut, ya. Eta aja oneng, ya Allahumma. Anu mana eta pun lanjut adalah lanjut buya anu kadua, ya di luhur anu kahiji eta haji Iim, eta haji Iim anu ka kersa ajeng almamun almarhum aya kene Mang Agung. Anu kadua nyaeta eta haji oneng, ya Hajah Siti Aminah Hajar. Anu ayah ieu mah bapak ieu ayah anu katilu nyaeta Abah Haji Dayat almarhum. Anu kaopat nyaeta pangeresa Akang Al-Burdah, ya. Anu kalima nyaeta Hajah Siti Saadah Hajah Dadah ayakeun kagenep Hajah Siti Maryam nyaeta nu ngantungkeun beda saminggonnya dua minggon sareng eteh kan. Anu katujuh Hajah Cucu Hana ayakeun teh. Anu kadalapan eta Hajah Neng Toyibah, eta teh haji Neng aya keneh di dieu. Nu kasalapan Hajah Imas Siti Rubaiah garwana itu Ustaz Muhammad Robi Mang Ucu. Nu kasapuluh Hajah Jubaidah, eta teh haji Udeun yeuh besan Buya aya anu mantuna teh nyaeta Idris. Nu ka 11 Buya ayahnya. Kan adapun tiga wa apa anu wiria mah aya mah aan dua nyaeta Bibi sareng Biah di tu cicingna di simpang sareng mah anak ayeuna nu di simpang aya putra apa istri deh nya. Eta anu ti Bu Omi ti Daraulin, eta Neng nu dibojong ayeuna, ya yang ikan tilas apa bedinya. Jadi putra apa anu aya keneh ya nu 11 bieu dicanak sabriji tilu jadi sabriji. Nu 11 heula saibu sarama ti Umi. Canak tilu Abah, Eteh sareng Nyai. Jadi salapan we benten ibu we tilu. Jadi balik deui 11. Sadulur-dulur teh 11, kan. Eteh adalah putra apa? Ya. Di antara istri anu ku Allah dipaparinan anugerah langkung tinu sejen, ya. Sebab tibu budak diasuh ku apa. Dan ari apa mah Umi ngasuh kanu jadi putra teh subhanallah, ya. Lain ilmu nawungkul akhlakna doakna video ai katulung-tulung pan irgasi teh ageung baheula mah di dieu teh, ya. Apa minyirepkeun doa teh ngebak bade wiridan unggal wengi di atas jam 12 diling-ling ku apa teh anak TKB diling-ling digecek eteh ku apa digecek eteh ku Umi. Jadi eteh mah gemblengan apa gemblengan Umi ngajina praktekna dina ibadah ahlakna wiridna sagala ya sagala rupa teu dipasangkeun di luar ku apa ku Umi digembleng
Nah, gemblengan anu masih kene pertama kene. Masya Allah. Lajeng eteh ku apa ku Umi didamel wakil pan Umi mah ngajar istri teh meureun ayeuna mah opat desa. Jelegong, Desa Pamentasan, Desa Gajah Mekar, Cipati. Tah opat desa eta ibu-ibuna awewena diwuruh Quran jeung pardoaen rurukunan praktek ibadah ku Umi. Ya, ku Umi. Jadi Umi mah subhanallah ajengan awewe luar biasa. Kancan ayam medsos hari itu mengus ayam medsos masih gana sohor si gananya sa Indonesia sabab Umi mah masya Allah pendidik teh lain ngomong ungu lain jeng praktek nah ibadah teh jadi ngasuh murid teh lain ceramah Umi mah lain ceramah tapi jeng praktek nah mun bab sholat dipraktekkan gitu kan bacaan serupa murid itu bisa lulus lamun can lulus cek Umi ya bab susuci kumaha ngumah wadah kumaha ngisikan kumaha nyeseuhan jeung praktekna Allah nepi ka Umi mah gitu kan kamasak-masak Buya can manggih guru awewe nya nepi ka ngepel Umi ku sampean kieu teh jan leunya diteken kaagungan kol pedah ka indu ngan can manggih we jan Quran jeung dalail saeneng-eneng saumur-umur bari ngepel sampean kieu teh tah ieu teu eureun eta teh kitu beres Quran beres dalail dapur tengah imah terus sebab kecintaan Umi dalail sareng Quran. Tah, teu aya nu dipercaya ku Umi harita wawakil Umi anging eteh. We eteh mah muridna di mana-mana. Diasuh ku apa? Diasuh ku Umi. Ya. Berbagai permasalahan. Sehingga masalah agama teh lamun ngobrol jeng apa jeng Umi kabeh ilmu kabeh nasihat ya hese neangan jelema anu ngomongna kabeh ilmu kabeh nasihat seperti apa saran Umi hese masalah agama eueuh nu hese anak dididik ku apa ku Umi wani digan kanu jadi kolot dina kan? Mesek agama dina nganyahukeun kebenaran ongkoh ku apa ku Umi teh segan tapi dididik wantun kan? Sehingga lamun naon bae permasalahan agama kan? Aya nu teu harti langsung malah dididik diskusi ge ku apa sareng apa ya buya we ti budak dididik diskusi teh ku apa sareng apa masalah tauhid sakabeh masalahna permasalahan dina tauhid teh kitu diskusi teh jeung apa sabab apa mah ngahaja ngawarah nu jadi anak gitu kan tuh ngawarah ilmu munadoroh teh dipraktekeun praktek langsung gitu kan lain bacaan ilmu munadharah teh lain di pesantren bacaan lain jadi memeh ngaji ilmu munadharah ge da geus biasa munadharah teh geus nyaho patokan-patokan dina munadharah padahal encan ngajina mah ilmu munadharah teh kitab teh encan kabeung-gabeung kan teu saeutik nu diajar ilmu munadharah praktek munadharah mah teu bisa ari secara sistematisnya bisa nyaho ngarti kitabna terjemahanna cing sok munadharah nu kumaha bener munadharah teh kumaha praktekna teh hese praktekna teh sebab bahan kurang apan ari munadharah mah era
ketemu paragi diskusi wungkul, gitu kan? Encan bahan eta mah. Ari bahan mah lain deui apa nu dek dimodorkeun nanaon. Apa nu dek dimodorkeun ge ilmu Quran, ilmu sunnah, ilmu fikih, wah segala rupa berbagai keilmuan. Ieu nu dek dimodorkeun ari ilmuna kurang, naon nu dek dimodorkeunana? Nya moal bener ge pajugut-jugut jeung nu dugul. Geuna teh antun magunyung-gunyung. Akhirnya mah alah pokoknya mah cekuring mah, jauh cekuring gitu kan. Cekuring mah geus we ieu nu bener teh maneh salah, cekuring mah gitu kan. Atawa paling hade cek guru kuring gitu kan. Apa mah teh kitu. Bahan. Geus kitu dimundadorohkeun. Ilmu tauhid, ilmu fikih kabeh dimundadorohkeun. Nepi ka tina bab anu pangleutikna, nepi ka bab panggedena. Sagala permasalahanna dimunadorohkeun ku basa Sunda we dimunadorohkeun eta teh biasa sehari-harina apa mah cara ngajarna kitu cara ngajarna teh numatak kitu kan dek munadoroh teh ku sabab biasana geuna jeung apa munadorohna ge ai munadoroh teh jeung saha si A jeung si B nah da jauh ti apa atuh heh jadi leuwih babari atuh jang da biasana ge jeung mahna atuh munadorohna oke okay, gitu kan? Tah berbagai permasalahan. Ieu termasuk eteh. Ya. Anu ku apa lajeng di damel wakil ngaijajahan Quran. Ya, ngaijajahan dalail. Ya. Praktek-praktek ibadah nu ditunjuk teh eteh Haji One. Ya nu pokok teh matak sabada teu aya eteh kahilangan gitu kan sabab teu aya nu dugi karena darajat ilmu amal tarbiyah ka murid gitu kan cara ngadidik murid seperti eteh teh nu dugi gitu kan tah doakeun ku sararea moga-moga ieu pan rai-rai eteh masih aya keneh ya. Oge pala putra eteh moga-moga sing seperti eteh doakeun ya jadi eteh mah luar biasa teh yeuh hasil didikan pun bapak sampeur biang luar biasa anak hayu menang mah santren kakang ya mah santren anak teh mah santren sajeuna ge malah santren ka eteh mah dawuh nepi atuh mana der diskusi masalah ah satilap nyanya atau da eteh mah biasanya diskusi lagi jeung emahna ya apa ya dek diskusi jeung anak katunya munang masantren kumaha ah eleh deui atuh kan ku eteh ya. Eteh mah teu masantren lain teu masantren justru masantren seumur-umur kan naon sababna da bapana ulama indungna ge ulama. Lamun jelema bapana ulama, indungna ulama teu masantren, lain teu masantren. Masantrenna saumur-umur gitu kan? Jelas teu? Ya, ulah nyebut teu masantren ka anak ulama, eta mah cenah anak ajengan eta mah teu masantren. Ye, si lain. Ya, teu mikir nyebut teu masantren ka anak ulama. Si lain, na teu masantren mah mun teu masantren mal belul nanaon ai anak ulama mah teu masantren oge istri ulama teu masantren oge teu ingat ha disaha ngajina ha ai istri ulama kasaha ngajina ya kasalakina bisi goreng sangka eta cenah istrina pangarsa ajengan anu mah datara ngaosna kaditu kan belegu sia ka istri ajengan nyebut tarangaos istri saha anak saha ye imane belegu gitu bisi tara aleut-aleutan ngaos ka ditu ka dieu istri ajengan sing bener pikiran teh pan eta teh istri ajengan ngajina ge wah bari dikekepan sagala rupa teh Allah
Maneh mah paling ngaji ge nyeleh kitab. Wah, jauh ti ajengan anak oge. Kan istri ajengan mah dina ngasur sambil bercinda. Ngaji tuh. Allah, bus ka WC euy ngaji euy. Bus ka kamar mandi ngaji. Masya Allah, mandi berdua teh ngaji we tuluy. Bab adus, bab itu, bab ieu dan sebagainya sehari-hari na ngaji. Gitu kan? Jelas itu. Eces itu. Ya, karena ayah ya sok ayah gitu kan. Sok ayah ceo carita ngagorengkeun istri ajengan nutara ngaji. Istri ajengan nutara kekecan ke harti euy. Istri ajengan nutara ngaji ngaji ka ngaji ka batur. Apan ka ka salakina ngaji na ge. Gitu kan? Anak ajengan tuh pesantren cenah. Kekeke euy, can ka harti seuleuy ngomong teh ah. Anak ajengan tuh pesantren. Hah? Apan ngajina ge ka saha? Ka bapana ngajina oge. Teh. Ka harti teu. Tah kitu. Ngan lamun teu ngaji ka bapana, eta mah lain deui eta mah. Teu ngaji ka salakina heuh lain deui eta mah. Da itu ngaji mana jan bapa ajengan nyabodo ya kajenting caroge ajengan itu ngaji mah kasalaki nyabodo wayah namo tidak mau sebab jelema bisa ngaji mah da kudu ku diajar ngaji dawuh Imam Syafi'i radhiyallahu taala anhu kan al mar'u la yuladu aliman kan. Jelema mah eueuh nu borosot dilahirkeun jol berilmu. Innamal ilmu bita'allum. Ilmu mah meunang sate ku ngaji we. Matak mesing putra ulama besar teu ngaji mah beleguk angel. Eces teu. Eces teu. Istri ajengan teu ngaji mah euy kasalakina beleguk angel gitu kan? Ngan urang tong sok goreng sangka ka putra ajengan jeung ka istri ajengan gitu bisi dianggap tara ngaji teu mah santren puguh mah santren ge saumur-umur malah cara ngaji istri ajengan mah euy teh moal katurutan ku cara ngaji muridna nya nya cara ngasri si ajengan mah bari dina jero simut ayah teh muridna nu kitu ngaji ka guruna moal. Silih ibahkan euy silih gosokan di kamar mandi teh eta teh bari ngaji itu teh ya aya muridna nu kitu ya sakitu tanya ieu mah singkat teh ku sabab buya didagoan di Pangalengan ayeuna dek tuluy maju ka Pangalengan